Udah ada tulisan rekam, udah ada ya? Di pojok Sudah, Ibu. kanan kiri atas. Udah ada. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Yes. Ya, wilujeng tepang deui dina pangajaran basa Sunda kanggo kelas 11 nya. Kumaha sehat sadayana? Alhamdulillah sehat. Ya, alhamdulillah Bapak sadayana sehat. Mudah-mudahan tetap semangatnya diajarna. Nah, kata wis dina layar mah rupina sadayana hadirnya. Hadir sadayana? Alhamdulillah kami hadir sadayananya. Nah, ayeuna cobi setacan ngawitan aya nu masih emut teu kamari urang tos diajar naon? Saya Bu. Naon? Kemarin orang belajar aksara Sunda. Ya, larasnya. Jadi kamari urang tos diajar aksara Sunda. Nah, ayeuna urang nuju kana lawungan salajengna, materi salajengna nyaeta materi diantara. Ya materi teh kanggo kelas 11 lawungan kahiji pertemuan pertama ya. Dina kurikulumna hidup kedah tiasa nganalisis isi, struktur, dan aspek kebahasaan teks biantara. Khusus kanggo pertemuan ayeuna, tujuan pembelajaran teh ieu. Setelah melakukan pembelajaran dengan model pembelajaran discovery learning, siswa dapat menganalisis isi dan struktur teks biantara dengan tepat. Jadi ieu tujuan orang ayeuna diajar teh. Hidup kedah tiasa menganalisis isi dan struktur teks biantara. Mohon kira-kira dugi dia siap? Kanggo maju ke materi salajengna. Oke. Siap. Nah, Siap, Ibu. acana mohon dina Google Classroom tadi Ibu tos ngadugikeun link absen ya. Tong hilap link absen nangke dieusian. Oge sata acana Ibu tos ngapungkeun link kanggo teks biantara anu bade dibahas ayeuna. Tos dibaca sadayana? Terus kita Siap. Alhamdulillah nuhun pami atos dibaca. Tah ayeuna saatos hidup maca teks diantara cobi rumuskeun kapanasaran hidup saatos maca eta teks ngeunaan tujuan pembelajaran. Kaitkeun sareng tujuan pembelajaran. Saha nu bade naros? Kira-kira aya kapanasaran naon saatos maca teks eta? Abil, Ibu. Oke, Abil, boleh. Jadi Bu, si biantara teks teh naon? Nah, Abil penasaran ngeunaan eusi teks biantarananya. Aya deui nu sanes? Mohon. Mohon. Aya deui nu sanes? Said Bu. Said, ya. Kumaha Said? Struktur tina Kumaha? struktur tina teks biantara teh aya naon wae Bu. Iya, Said penasaran ngeunaan struktur teks biantarana. Nu sanes aya deui teu? Cemara? Gaduh kapanasaran? Mohon Bu, naon wae atas anu struktur biantara teh. Nah, jadi nu sanes teu aya deui nya sami pangintennya pertanyaanna. Jadi tadi Abil penasaran ngeunaan eusina. Terus teh Said penasaran ngeunaan strukturna. Terus Cemara oge ngeunaan dina struktur teh aya naon wae kitu nya. Nah, pami kitu dina Google Classroom Ibu oge atos ngapungkeun link lembar kerja kanggo hidup. Dina lembar kerja eta aya sababaraha kolom anu kedah dieusian nurutkeun kana teks biantara eta. Cobi ayeuna ku Ibu dipasihan waktos kanggo hidup kira-kira 10 dugi ka 15 menit kanggo ngeusian eta lembar kerja ya. Kalian boleh diskusi tiasa ngobrol sareng rencanganna. Nu penting sadayana tiasa keesian ya ku Ibu dipasihan waktos ti ayeuna. Ya, Bu. Oke Bu. Ya. Atas beres? Terus
Atos. Tos kaasian sadayana. Atos. Tip pami atos kaasian sadayana urang coba samikeun persepsinya, urang samikeun jawabanna. Diskusikeun. Nah, dina lembar kerja teh aya sababaraha patarosan. Aya 5 ya? 5 patarosan nya Mohon. leres? Mohon. Mohon Ibu. Cobi saha anu bade ngawaler patarosan kahiji dina lembar kerja? Anu naroskeun eusina naon? Saha? Dwi, Bu. Dwi? Dwi, Dwi. boleh. Sok, Dwi bade naros naon Dwi? Bade ngawaler naon jawabanna? Eusina ngeunaan kagiatan paturai tineng di sakola. Iya, eusina ngeunaan kagiatan paturai tineng di sakola. Kelompok sanes, anu sanesna sami teu jawabanna? Sami, Bu. Sami. Iya, leresnya. Jadi, eusi tina teks eta teh memang kagiatan paturai tineng di sakola. Oke, berarti hidup atos ngartosnya eusina. Ayeuna maju kana patarosan nu kadua. Tema kagiatanana naon? Cobi anu bade ngadugikeun hasil diskusina. Maitsa, oke, mangga Bu. Maitsa. Jawabannya nyata tema kegiatan paturai tineng atau perpisahan kelas 12. Iya. Nusana sami? Sami. Iya, Sami. larasnya. Jadi kalarasan eusi sareng temana teh memang nyambung. Teks diantara anu kurang dibaca teh memang ngeunaan paturai tineng atau perpisahan kelas 12. Ya. Oke, ayeuna maju kana patarosan nomor 3. Bagian bubukan nu mana wae? Sanu bade ngawaler. Dede, boleh sok. Dede naon? Jawabanna. Jawabannya aya di awal teks biantara. Anu Anu mana? salam bubuka kita ngahaturkeun nuhun ka panata acara. Iya, leres. Jadi bagian bubuka teh aya di awalnya, aya di mimiti teks di luhur. Dina bagian assalamualaikum dugikeun ka ngahaturkeun nuhun. Iya, sami teu nu sanesna? Sami, Bu. Iya, larasnya pami-sami berarti laras. Oke, pertanyaan kaopat. Bagian eusi anu mana wae? Saha nu bade ngawaler? Resita, Bu. Resita, boleh. Sok, Resita, naon walerana? Timimiti anu simkuring ngadeg di panggungan dugi ka paragraf 1 luina, Bu. Iya, laras. Ti mimiti anu paragraf mimitina naon? Simkuring ngadeg di ieu papanggungan, dugikeun ka paragraf-paragraf 1 luina. Ya, nu sanes sami teu? Sami. Saminya, tangtosna sami kumargi hasil diskusi ya. Mohon. Terus ayeuna pertanyaan terakhir, bagian panutup anu mana wae? Coba bisa anu bade ngawaler. Salma, Bu. Boleh, sok Salma. Bagian panutan ayat timimiti paragraf hapunten sampai wassalamualaikum. Betul. Laras pisannya tah ti mimiti hapunten ti paragraf hapunten dugikeun ka wassalamualaikum eta bagian panutup. Alhamdulillah geuningan lembar kerjana parantos dieusian sadayana leres hasil diskusi hidup tiasa menyamakan persepsinya ternyata geuningan sami persepsina ngeunaan eusi sareng struktur teks biantara. Nah, ayeuna ku ibu bade dijelaskan sakedik teorina leres. Jadi dina biantara teh teksna kabagi jadi 3 bagian. Aya bagian bubuka eusi sareng panutup. Dina bagian bubuka oge aya bagian-bagian leutikna. Kitu deui bagian eusi, kitu deui bagian panutup. Nah, saupama kurang bagi-bagi dina struktur bagian bubuka teh kabagi jadi 4 struktur. Ya, aya salam bubuka, anu assalamualaikum, terus aya mukadimah, ieu anu doa puji syukur, terus teh aya salam panghormat. Nah, biasana kan pami biantara mah sok aya orang-orang tertentunya dina kegiatan tertentu. Tah eta teh biasana sok di salaman, sok misalnya saha nu dipika hormat, saha nu dipika hormat gitu nya. Terus ngahaturkeun nuhun. Nah, bagian ngahaturkeun nuhun mah salarasna ieu henteu wajib, tapi etikana sae pami misalnya dianggo. Jadi ngahaturkeun nuhun ka anu masihan kasempetan ka urang kanggo biantara. Dugi dieu ka hartos? Kahartos, Ibu. Kahartos.
maju deui kana struktur bagian eusi. Nah, biasana eusi teh langsung kana maksud omongan. Tapi etikana langkung sae pami sateu acan urang nyarioskeun maksud omongan, ku urang tujuanna disebutkeun heula. Jadi sekalimah we kitu nya, sakalimat ku urang disebutkeun. Simkuring ngadeg di payuneun hadirin teh kanggo naon tah. Jadi sakalimah eta teh eta mangrupi ngadadarkeun tujuan. Nembe we kana eusi omonganana kitu nya. Terus salajengna dina struktur nu panutup, di dieu aya opat oge. Ti mimiti hapunten tadinya saur Salma, hapunten kumargikan urang teh nyarios di payuneun kepala sekolah misalnya, tenapi payunan guru, maka orang kedah nyungkeun hapunten bilih aya nu lepat gitunya. Terus orang nyindekeun, ari nyindekeun teh naon? Memberi kesimpulan, ya. Memberi kesimpulan. Terus dunga teh doa. Jadi orang berharap atau aya doa di dia satu acan, ku urang ditutup ku salam panutup. Assalamualaikum gitu. Tah gitu struktur biantara teh kira-kira dugi dieu kahartos teu? Hartos. Aya nu bade taroskeun heula teu? Kahartosnya orang teraskeun. Nah, sabada urang nyamikeun persepsi, sabada urang diskusi, cobi ayeuna urang cindekeun, kita simpulkan. Non saluyu sareng tujuan tadi kan tujuanna urang kedah tiasa nganalisis eusi sareng struktur. Cobi cindekeun ku Abil. Mohon. Sok kumaha cindekna? Eusi biantarana ngeunaan naon? Eusi biantarana ngeunaan paturai patineung kelas 12 di sakola. Nah, jadi etanya kesimpulanna teks anu kurang dibaca teh eusina ngeunaan paturai tineung siswa kelas 12 di sakola. Anu struktur biantara asa anu bade nyindekeun? Said? Said, Bu. Struktur teks biantara aya 3. Mohon, naon wae? Bagian bubuka, eusi, jeung panutup, Bu. Iya, betul. Ai bagian bubuka aya naon wae saha nu bade ngajelaskeun? Nu bade ngajelaskeun? Saha Cemara, Bu. Cemara, boleh. Kumaha bagian bubuka teh aya naon wae? Bagian bubuka teh aya salam bubuka, mukadimah, salam panghormatan, urang ngahaturkeun nuhun. Iya, laras. Terus struktur nu sanesna saha nu bade nyindekeun? Dari situ, Bu. Boleh, sok. Kumaha Rey? Bagian bubuka aya ngadedirkeun tujuan eusi, sandeungkeun bagian penutup aya sanduk-sanduk kacindekan, dunga sareng salam panutup. Iya, hebatnya. Leres pisan kacindekanana. Alhamdulillah berarti sadayana atos paham ya? Pas, Bu. Iya, alhamdulillah. Kami atos paham, hartosna ayeuna urang lebet karena bagian evaluasi, bagian muguhkeun. Nah, orang teh laras-laras paham atau napi henteu. Tah evaluasina di dia evaluasi lisan. Jadi ibu bade macakeun soalna heula. Regepkeun ku hideup, dangukeun heula. Ulah waka ngajawab satacan ku ibu ditunjuk. Tah pami atos ditunjuk, nembe siapkeun jawabanana. Pami jawabanna leres berarti hidup parantos minuhan tuntas ya, parantos tuntas karena kurikulumna. Siap? Siap, Ibu. Oke, ayat 3 patarosan. Pertanyaan nu kahiji. Dumasar kana teks biantara nu disawalakeun, pantasna saha anu biantara teh? Saha anu bade ngajawab? Cobi kumaitsa. Jawabanna wakil siswa kelas 10 atau kelas 11. Nu sanes aya jawaban benten atau sami? Sami, Bu. Kami, Ibu. Iya. Leresnya pami sami berarti leres. Nomor hiji checklist. Ada yang leres. Oke, teraskeun kana nomor 2. Masih dumasar kana teks biantara nu disawalakeun, naon sababna guru anu paling utama di penta hampura? Cobi jawab ku Deden. Oke, Bu. So. Jadi jawabannya nyata sabab di sekolah urang teh loba nyusahkeun guru. Nah,
Sabab di sekolah orang loba nyusahkeun guru. Anu sanes sami teu jawabanna. Sami, Bu. Sami. Oke, pami sami berarti sadayana oge checklist nomor 2-nya leres. Terakhir nomor 3. Struktur bubuka biantara teh aya salam bubuka, mukadimah, salam panghormat jeung ngahaturkeun nuhun. Lumasar kana teks biantara nu disawalakeun, jelaskeun naon alasanna paragraf kadua kaasup kana bagian mukadimah. Coba jelaskeun atanapi jawab ku Salma. Saya Bu. Sabab eta mangrupa doa di awal biantara. Sabab mangrupa doa di awal biantara. Anu sanes sami teu? Sami, Bu. Oke, pami sami berarti sadayana checklist. Nah, aya nu teu checklist atanapi sadayana leres sadayana? Leres Leres. sadayana. Oke, pami leres sadayana hartosna evaluasi kanggo dinten ieu kanggo sadayana kelas 11 MIPA parantos tuntasnya kanggo tujuan pengajaran dinten ieu oge sadayana parantos rengsenya urang dinten ieu tos diajar naon tadi teh? Isi sareng struktur teks. Iya, teks biantara. Oke, studi dia aya nu bade ditaroskeun? Cekap. Cekap. Oke, pamit cekap. Alhamdulillah, hartosna pembelajaran dinten ieu parantos rengse. Mudah-mudahan aya mangpaatna kanggo urang sadayana. Oge mudah-mudahan kapayuna urang tetep dipastikan kasehatan. Hatur nuhun ka sadayana parantos aktif di pengajaran dinten ieu. Oh iya, serta acan ditutup, Ibu bade nguningakeun. Salami pembelajaran, Ibu oge nganilai sikap hidupnya. Jadi sikap hidup salami pembelajaran teh dinilai. Nah, aktif, nah henteu, tah eta teh sadayana dinilai. Tapi alhamdulillah kanggo dinten ieu kelas 11 MIPA sadayana aktif. Hartosna sikapna sadayana sae nya. Hatur nuhun. Tong hilap LKPD anu tadi dikempelkeun deui dina Google Classroom. Teras teh absena tong hilap di eusian. Evaluasina ku Ibu bade direkap heula kanggo dilebetkeun kana buku nilainya. Hatur nuhun, tepang deui minggu payun dina pelajaran bahasa Sunda, rupina masih keneh dina materi biantara lawungan kadua. Ya, hapunten bilih Ibu aya kalepatan, hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, alhamdulillah. Beresnya lancar. Ya, coba Ibu stop. Ibu maaf tadi ambil keluar. Oh, nggak apa-apa. Udah emang suka gitu ya, kadang suka kepental. Ibu di stop dulu record.